acok pemuda mah aing tetep percaya. Aing mah geus teu sieun ku seuneu. Aing mah geus ti Banten, teu turak di Kadek, teu turak di Bedil, teu turak di Duruk. Aing mah keunae teu salat ge sabab teu percaya. Karena panas na siksa neraka. Man kadzdzaba alayya falyataba wa mak adahu minan nar. Jelema teu percaya kana hadis Nabi tentang siksa neraka, mangka siap-siap kulit beuteung di poe kiamah dikarebekeun kana neraka. Pedihna siksaan neraka, Kang. Disipatan ku ulama, laoku tirot, kotrotun nar fi dunya, lada batil jibal, waya bisatil bihar. Lamun Allah nurunkeun hiji silalatu neraka ke alam dunya, sakabeh gunung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini-nini make celana dalam, beli nati toko Mang Dadang. Mustami nu teu ngajawab salam berarti loba mikiran hutang. Terus siap waler salam nasauihan deui siap. Bu siap. Sayur tahu pake daun salam diwadahan kana wadah panci. Ibu-ibu nu teu ngajawab salam mudah-mudahan salakina kawin deui. Ibu setuju? Henteu. Nini-nini huntu tinggal hiji ge cengir. Henteu. Bapak setuju? Kompak setuju. Dan teu wajib ngawaler salam cuma tilu golongan, hiji jelema edan. Nu edan teu wajib ngajawab salam sabab teu bogaeun akal. Nu kadua jelema sare. Nu sare teu wajib ngawaler salam sabab akalna keur teu aktif. Nu katilu nu teu wajib ngajawab salam adalah mayit nu aya di jero pakuburan. Dalamun mayit diwajibkeun ku Gusti Allah titah ngajawab salam kira-kira moal aya nu daekeun jarah saurang-urang acan. Ceuk nu jarah assalamualaikum ya ahlal kubur, ceuk mayit raing di jero pakuburan waalaikumsalam. Daek moal jarah. Siap uihan deui waler salamna siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillahil wahidil ahad al faridis samad alladzi an'amana bi ni'matil ijadi wal imdad wa faddalana bi syahrir rajab wa ja'alana min ummati sayyidina Muhammad amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al ayah sadaqallahul aliyyul adzim. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, fadlur rajaba ala sa'iris suhuri kafadlil qur'ani ala sa'iril kalam. Al hadis maknane wallahu a'lam wa rasuluhu bihaqiqatil murad. Ba'da salam qoblal kalam wal ihtiram,
Awalul kalam udhibu tahiyatas salam ala jami'il muslimina wal muslimat al-hadirin fi hadal maqamil mubarak. Tikawit kaum bapa, kaum ibu, remaja, remaji, remako, katut, rematikna, remaja laletik, anu parantos nampak hadir dina ieu tempat anu mulia, anu pamudah-mudahan urang sadayana dimaruliakeun ku Allah, amin. Salam penghormatan oge ti pribados didugikeun ka sadayana aparatur pemerintah, baik sipil TNI maupun Polri, anu sebagian parantos diwakili ku Bapak Kades beserta staf. Doakeun ku urang sadayana pamudah-mudahan pemerintah urang sadayana dicantenkeun pemerintah anu adil, amin. Anu siap ngabela agama bangsa nusa sinareng negara, anu nyaah kanu janten rakyatna, anu teu salah mikeun duit PKH-na. Aya teu di dieu kades salah mikeun PKH aya. Kira-kira lamun aya kades kitu di dieu pantesna dibentar apa disuguhan? Salam penghormatan nu sangat istimewa ti pribados didugikeun ka sadayana tokoh masyarakat anu aya di ruang lingkup kampung Bojong Herang, dikawit Bapak Kiai, Bapak Ustad, Bapak Ajengan khususil khusus kersana guru pribados ti Ponpes Nurul Muhtar anu alhamdulillah parantos ngarincangan hadir dina ieu tempat. Doakeun ku urang sadayana pamudah-mudahan marantenanana dipaoskeun yuswana ku Allah, digampilkeun milik sinareng rezekina, dipaparin putra-putri anu saleh salehah, di mana cunduk waktu nurahayu ninggang mangsa nulugina nyaeta maot namina masing nyalikan dina maot anu husnul khatimah, amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak sadayana, tos jadi kebiasaan kewajiban pikeun diri pribados satu acan ngalajengkeun kana sakumaha pembahasan anu langkung luas sok naros ka sadayana jamaah khususna ka kaum ibu-ibu, sabab ibu-ibu mah leuwih bawel daripada bapak. Ibu-ibu mah leuwih kompak daripada bapak. Nu seueur hadir dina acara mingonan di dieu ibu-ibu apa bapak-bapak? Nu seueur acara hadir solawatan ibu-ibu apa bapak-bapak? Anu kompak ngadamel kueh kanggo muludan sinarang rajaban ibu-ibu apa bapak-bapak? Anu kompak unyak anyuk ibu-ibu apa bapak-bapak? Pararan teseng. Ibu, tesawios pribados dakwahna tegas, tesawios pribados dakwahna tarik, tesawios pribados dakwahna heuras. Ari umi resep nu heuras apa nu leuleus? Edan suudon urang dieu mah nini-nini teh nu heuras jenaka. Majarkeun nu heuras teh buntut bapa budak wungkul meureun. Uguh doran pacul ge heuras ya teh odah. Biasa di zaman ayeuna sok masih kene aya jamaah anu gagal paham. Ketika ngadangu mubalig, kiai, ustad, penceramah, habaib, dakwahna tegas, keras, majarkeun teh radikal. Mun ceuk urang dieu mah jahat, padahal teu sakur-sakur anu heuras jahat, leres teu Bu? Leres teu Pak? Coba bapak jadi jalmi tukang ngademelan batako. Eta bata dicetak, dipoekeun sapoe, dua poe, saminggu, dua minggu, dijahit teu heuras-heuras, leuleus we kira-kira amek moal. Lamun dibeuleum hade moal. Lamun dijual payu moal. Moal.
Sok ibu-ibu biasana pamibade hajatan sok rame ngadamel kue. Dimulai kolontong bidara wajib parantos didamel dipoekeun sapoe dua poe saminggu dua minggu. Pas dijahit menang teheras-heras leuleus we kira-kira lamun disuguhkeun payu moal. Era moal. Nyorang we malam Jumaah. Apal tempur jeung bapa budak di luhur kasur teh pahalana sangat gede. Sarua jeung maehan 70 Yahudi daripada init ka Palestina mah sieun paeh merangan Israel. Mending gawe jeung inung budak malam Jumaah eta buntut urang bapa diadek-adek kana bujur inung budak meunang teu heuras-heuras leuleus we jiga seupan genyer kira-kira amek moal. Amek moal. Ibu gaduh murang kalih istri geulis kawanti-wanti dugi kakeun sakecamatan Kadupandak. Sadayana pemuda naksir ka putri ibu. Kalimangsa aya hiji pemuda ti Jakarta, jangkung, bodas, kasep, dongkap ka bumi ibu. Assalamualaikum mamah. Waalaikumsalam. Maksad abdi tebih-tebih ti Jakarta, ka dieu teh abdi teh ngagaduhan niat anu serius. Niat hoyong serius ka putri mamah. Alhamdulillah abdi teh ari di bidang usaha mah lancar. Kasap mah sukses, toko di unggal kota, imah di mana-mana, mobil ngaleuyah, bahkan nu dicanak ka dieu ge mobil Lamborghini Aventador harga 8 miliar ngan hanyakal abdi teh gaduh kalemahan hiji naon gagaduhan abdi leuleus kira-kira ditarima moal jadi minantu. Najis cek diodah teh. Anak aing dibikeun kana peluh. Kawin 50 tahun ge moal boga incu kitu lah ya. Paham? Jadi siap ngadangukeun ibu, siap husu, moal nunutan, moal tunuh, moal ambek, moal ngambekan, maot atuh meureun. Sok aya ajengan anu sentimen, dakwah mah tong tarik-tarik mana dalilna. Kang punten abdi ngagaduhan dalil idza khotoban nas ihmaro wajhu wahmarot ainah wa a'la sautu wastadda godobuh ka'annahu kamundiri jaisin. Ketika nabi dakwah, ketika nabi khutbah ngadugikeun hukum Allah, nu halal itu halal, nu haram itu haram, rarai nabi berempak bu. Cing kira-kira pak, lamun urang keur amek banget nyetek tara kana wajah. Malam Jumaah hayang gawe jeung pamajikan pas dibuka di calana 10 lapis nyetek amek ka luhur. Bahkan wahmarot ainah ketika nabi dakwah, kedua socak nabi beureum. Wa a'la sautuh, suara nabi lantang, suara nabi tinggi, suara nabi keras, suara nabi heuras. Wastada godobuh ka'annahu kamundiri jaisin. Bahkan ketika nabi dakwah ngadugikeun hukum Allah, nu halal itu halal, nu haram itu haram, nabi katingalina jika komandan perang anu keur siap-siap nyiapkeun pasukanana ka hartos. Saterasna pribados padena da heula dihapunten ka palawargi sadayana. Boh pilih engkin aya cariosan nu temerenah kana bayah, metel kana hate, ngabetrik kana bitis, ngabentur kana tuur, ngabeletak kana tak-tak, ngabelentrang kana tarang. Bil khusus ka para santri wal kiai nu ngarti kana ilmu syar'i, pribados calikna dina ieu maqad sanes rumaos timu ku ilmu nahu, morolok ku ilmu sorof, merelek ku ilmu mantik, maratai ku ilmu bayan, ngabayabah ku alpiyah. Lamokot kuarokot bi ku jamul jawami hapunten. Pilih ayat cariosan pribados nu teu akur jeung elmuna. Mubtada teu kabawa, khobar teu kababar, fa'il teu kapanggil, maf'ul teu kapanggul, sifat teu kacatat, atap teu kaucap, taukid teu kawirid, badal teu kapedal. Hapunten pisan Pak Bu. Kumakinten kitana ngahapunten. Bu ngahapunten. Nuhun alhamdulillah pamudah-mudahan saling hapunten urang sadayana dina ieu waktos. Masing janten sabab cukang lantaran kana turuna rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal.
alamin. Jik si emak temu balik teh kasep eh ngorak kene. Tek teu ngorak kumaha kelahiran 94 ibu Yuswa kene mi 28 28. Kawin teu acan cina. Alhamdulillah nemi dua usum kirang langkung istri kitu tah. Murang kali hiji istri ayeuna nemi pada lahiran deui tos 8 sasi. Ngalencer ieu teh lain neangan keur biaya lain da geus ngarti panitiana. Hai bojo nemi hiji kabeneran bojo teh awewe deui ibu. Doakeun bojo pribado sing dijantenkeun bojo anu salehah. Anu ngadukung carogena berjuang dina jalan Allah. Anu selalu masihan motivasi supaya salaki na kawin deui. Nah cina eta make buuk make beureum ngaranna geus sisi laut kapoe panas. Bet make panjang ieu teh buuk teh geus teu teurak digunting lamun guntingna mintul mangka. Ya Allah. Ibu bapak sadayana pasti anu hadir kana ieu tempat sadayana ngagaduhan tujuan anu mulia leres. Aya deui anu tujuanna teh kan talabut ta'am hadir kana ieu tempat teh niangan kadaharan daripada di imah eueuh leleboseun. Mending hadir ka dieu. Aya deui nu talabul qahwah niangan kopi da keur meuli kopi teu boga duit mending hadir kana acara rajaban. Pan kopi teh ubar tunuh sepuh. Tunuh regot kopi, tunuh regot masih kene tunuh kecelakeun kana mata. Kopi na teh tah lamun masih kene tunuh. Ngan geus diuyup tunuh dikecelakeun tunuh wayahna sirahna kuyukeun kana termosna. Wah tunuh. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah urang sadayana tiasa hadir kana acara anu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Anu pamudah-mudahan syariat urang hadirna kana ieu tempat. Sadayana pamaksadan urang masing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu gaduh panyawat sing engal diangkat panyawatna. Pedagangna masing dibarokahkeun. Petanina masing diberkahi. Anu boga hutang uih tina ieu tempat hutangna masing dilalunaskeun. Amin. Giliran hutang tarik. Cirina gede. Nelawih utama pikeun nu loba hutang uih tina ieu tempat urang ku Allah masing dilalobakeun du. Dulur lain duit nasaha nu dek mere duit can poguh panitia keur mubali ge ari mane eueuh gawe hayang duit bua edan. Ngan insyaallah lamun urang geus loba dulur bakal loba nu mere du doa nini eta kana duit teu keun harerejo bua teu kabagian PKH. Ngan insyaallah lamun urang geus loba duit, loba dulu naon loba nu mere doa, loba dulur ka dituna bakal babari do. Op ari hayang-hayang teuing mah teu reuy. Da emang Kang urang teh teu munafik, Pak Bu butuh ku duit teh leres. Modal kawin win-win-win make dimulai nanyaan leutikna 3 gram da jarang awewe sok sanajan santri ditanyaan ku kulhu jarang nu daekeun ari 3 gram teh emas ari meuli emas kunaon ku duit akad we beh dieuna ceuk negara hayang sah 1,5 juta komo deui nepikakeun dirayakeun ngonang mubalik CF 30 juta ari 30 juta teh naon modalnya nung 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 make da jarang jelema kasep jangkung bodas tapi teu boga naon pamajikanana leuwih ti hiji jarang tapi sok sanajan goreng tarang hideung pahili jeung bujur katel liang irung malik kaluhur ku sabab duitna loba mobilna mewah pamajikanana leuwih ti hiji berarti nempo duit mungkus mayit oke kudu make boeh siapa edek duit di mana
Jan ngadengi aing aja lemah paeh dibungkus duit encan. Sakumaha nu beunghar salam dunia ge sugan aya berita telah meninggal manusia terkaya sedunia dan paehna dibungkus ku duit encan. Katara rejo eta kana duit. Ibu bapak sadayana tanamkeun dina hate urang masing-masing yen angkatna urang ti bumi kana ieu tempat diniatan sejata dim wa takrim kana sasi Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab tos jadi tradisi umat Islam khususna ahlus sunnah wal jamaah tos jadi sunatullah di mana dongkap bulan mulud umat Islam sok rame ngayakeun muludan, di mana dongkap bulan Muharram umat Islam sok rame ngayakeun muharoman, di mana dongkap bulan Rajab umat Islam sok rame ngayakeun rojaban, padahal jerok nama masih kene pangajian-pangajian ke kene. Nah beus beda ngaran pan urang Sunda masuk itu lain ditaruh supaya gampang dipaham. Sa entong-entong nu sifatna ibadah pangajian kueh we anu dijieun tina sambe beda bentuk beda ngaran. Aya panelog, panelog tina naon. Aya bagejrot, bagejrot tina naon. Aya katimus anu jiga bujur muning tina naon. Tina sab entong kueh bulu we anu jadi dina jasad urang beda tempat beda ngaran. Ngagunuk dina sirah di ngaranan edek buuk-buuk atau edek rambut-rambut jadi burut. Ngajedig dina halis di ngaranan dina luhurun panon di ngaranan halis. Jadi dina biwir belah luhur di ngaranan kumis. Ngagenok dina gado di ngaranan janggot. Jadi hanapeun bujal luhurun tuur di ngaranan edan. Nini-nini kat jarelas pak oke cina. Di akhir zaman makang kangaran-ngaran mubalik ge beda-beda. Aya mubalik teh tina komunitas alat dapur, aya ustad rantang, aya kiai panci, aya kiai cebok cocolek, aya deui tina reng-rengan sayuran, aya mubalik kiai leuncang ora, aya cengek, aya deui tina mubalik ayeuna reng-rengan mobil, aya kiai puso, aya kiai toronton, aya kiai pelor, aya deui tina reng-rengan binatang, aya badak laut. Anu leuwih parah aya mubalik gohgor. Mustami kumabalik bener ge nu kasep can pugu nurut komo deui eta. Ya rabana ya karim nu leuwih parah aya mubalik juri. Ya Allah, menyanya ustami di bapak tahan kujuri. Tak jadi iya rajaban daripada tanda bukti urang sadayana ngaku cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngaku bener hayang diangkeun umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga keun masyarakat bojong herang rela ngorbankeun hartana demi suksesna ieu acara, rela ngorbankeun tanagana demi suksesna ieu acara, rela ngorbankeun waktuna demi suksesna ieu acara. Dipake takdim ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipake ngagungkeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man attuma syariati adom tu yaumal kiamah, saha wae jelemakna, naon wae pangkat derajatna, dimulai rakyat biasa nepi kakeun pejabat, anu sok rutin rame ngayakeun takdim kana syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rame ngayakeun muludan, rame ngayakeun rajaban adom tu yaumal kiamah, mangka dipoe kiamah yakin bakal diagungkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana jelema geus diagungkeun ku Nabi, dahola jannah
yakin asup ka surga. Edan cina tari menyari julukan bentar ari dakwah ngadedot kudu samodarna. UMC di papanasan maruk dewek lain alumni Teluk Agung anu jaman sesenteran dicoba di baledog korsi geus biasa tong boroning korsi teluh asupkeun kana beuteung dewek. Wah. Tak jadi urang sadayana ngayakeun ieu acara ngaharapkeun jaga di poe kiamah diangkeun umat nabi, ngaharapkeun jaga di poe kiamah cinta hayang ditarima ku nabi. Sabab jalan menuju menang ridho Allah, jalan menuju masuk surgana Allah, wajib urang sadayana kedah kenging cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sabalikna lamun jelema jaga di poe kiamah cintana ditolak ku nabi, sok sanajan guling gulitik hayang ditarima di sisi Allah, sok sanajan leweh cai mata na getih hayang menang surga na Allah, tapi cinta urang ditolak ku nabi, mangka jaga di poe kiamah daholan nar, dijadikeun ahli neraka naudzu billahi min. Hayang surga apa neraka? Hah? Apa acan surga? Cek saha maneh? Cek ajengan. Dalamun ditanya surga Kang tong boroning jelema eling, tong boroning jelema sok salat, tong boroning jelema sok muludan jeung rejaban, nu edan, tukang mabok, tukang maksiat, tukang zina, ketika titah milih antara surga jeung neraka, pasti jawabanana hayang hayang surga. Nu hayang neraka mah cuma saurang saalam dunya jiga nasa si monyet Nikita Mirjani, si pembenci Habaib, penghina Habib Rizik. Manehna nak ngomong di suatu channel, saya tidak apa-apa dijadikan ahli neraka karena saya akan mengadakan konser di dalam neraka dengan Michael Jackson. Edan maruk neraka teh ocean piu karang potong mer goblok ya jaman ya Allah. Tak jadi urang sadayana ngaharapkeun di poe kiamah cinta urang ditarima ku nabi. Dapang cilaka na manusia lamun di poe kiamah cinta na ditolak ku nabi. Tong boroning cinta ditolak ku nabi, anu ngajamin bakal selamat tina siksa na Allah lamun cinta urang ditarima ku nabi. Cacak ning cinta ditolak ku awewe ge goblos liur nabi akarep. Nahon make nyaho da ngalaman ngora deh kau sepuh ngalaman ngobong deh santri atuh hayang kabidan goblos nang tenempo pan peting teh daek hudang sepuh daek sholat tobat sholat hajat sakala dibaca timulai jang jawokan dulu dulu siman dulu eta timang utuy ijajah teh kat beak gaji sabulanun. Dibaca di asihan Nabi Yusuf itkola Yusuf Nabi kakun Allahumma layin kolbaha dibaca da isukan dek ngungkapkan cinta hayang ditarim Nabi kakun peting tengah huleng mikiran kata-kata kumaha sangkan indah waktu ngucapkan dipikiran mikiran pantun Nabi kakun diungkapkan lewat pantun kumaha pantuna duit goceng pake mahugi neng lilis nganterna lewat bapayana aduh neng putri anu geulis ayolah terima cinta aa edas kumaha jawabanana antosan tilu dinten aduh eta dikobong nemuan tilu poe teu ngeunah dahar teu ngeunah sare nempo tihang listrik jigah manehna gancangna cerita dongkap jawaban tilu dinten lewat kado di jero kado aya dua bingkisan hiji pas dibuka kaca eunteung edan ceuk aing teh nyebut tasep buah ka dewek pasti narima nu kadua dijawab di lewet pantun dina tulisan kumaha kakap bawal oleng peda dicacak dina kuluwung beduk maaf maaf neng moal tiasa narima cinta aa sabab aa pinuh ku buduk edan sakitnya tuh di mana di sini kakarek cinta ditolak ku manusia biar
Pomok deui lamun cinta urang ditolak ku Nabi jaga di poe kiamah. Naudzubillah. Makana lamun urang ngaku cinta ka Nabi, laksanakeun sadayana perintah Nabi, tinggalkeun sadayana larangan. Da jelema ngaku cinta cuman di lisan, bohong. Wa manidda al mahabbata min ghairi taatin la tuqbalu mahabbatuhu. Jelema ngaku cinta tapi teu ngalaksanakeun perintahna, palsu cinta. Neh, bisi boga kabogoh. Dipenta meuli baso hararese teu boga duit, ari rokok sapoe beak 3 bungkus jarum super, berarti cintana palsu. Ngaku cinta ka Nabi dipenta muludan 100 ribu rajaban 100 ribu. Ngan sataun aya nu mayar 50 ribu, aya teu di dieu nu kitu jelema? Aya teu. Mana jelemana? Pantesna jelema kitu dibentar apa dileob? Aing aku cinta hayang ditarima ku Nabi. Aing giliran dipenta patungan rajaban 100 ribu, mere 25 ribu. Iye, ontohod. Ya Allah. Tak jadi urang sadayana dinawangi ayeuna. Masyarakat bojong herang nuju ningalikeun tanda cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususna Pak Bu, ieu bulan Rajab ku urang sadayana jadikeun kasempatan pikeun ningkatkeun kualitas ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab Allah nyimpen beribu-ribu fadilah dina ieu bulan Rajab. Allah nyimpen beribu-ribu kautamaan dina ieu bulan Rajab. Aya kaul ulama, wa min fadailir rajab tathhirul jasad. Di antawisna fadilah kautamaan fungsi bulan Rajab adalah pikeun ngabersihkeun dosa anggota badan urang sadayana. Ningkatkeun maca Quran, maca shalawat dina bulan Rajab, insyaallah pahalana ditinggalkeun ku Allah. Tah jadi bulan Rajab ieu Kang bisa ngabersihkeun kana dosa anggota badan urang sadayana. Dimulai ujung rambut dugi kakeun usap dampal, syariat urang ningkatkeun kualitas ibadah dina bulan Rajab, insyaallah dosa anggota urang dihampura ku Allah. Amin. Jadi dosa ibu-ibu nu sok ngomongkeun gawe salaki malam Jumaah teh insyaallah dihampura. Geuleuh nini-nini boga Android HP, boga Facebook deh. Nini-nini boga Android, ari jempol leungeun geus kawas keuneung mencet 0 biji angka 8 edas. Update dina Facebook pusingnya kepala ini karena semalam salaki cuma buat 2 ronde edan. Di komen ku ceu itoh sarua jeung salaki aing jaga elok kabeh ari kitu mah. Hati-hati di jaman ayeuna. Nini-nini TikTokan goyang itik make calana luhureun tuur edas bulu ngamai ka handap. Ngusmani dipoto update, buuk dirunaikeun upload di Facebook, ditempo ku Goer Muhrim. Nini-nini 70 tahun diedit pakai aplikasi Capcut. Jadi herang deui kawas mantan DE Cilesti. Diupload kana Facebook, dikomen ku pemuda diajak ketemuan. Ari dina foto Facebook herang pas ketemuan jiga tutugar hui edas. Ya Robana ya Karim. Tak jadi diantawisna bulan Rajab, kautamaan padilah fungsi bulan Rajab, pikeun ngabersihkeun dosa anggota badan urang sadayana. Dimulai ujung rambut dugi kakeun usap dampal, syariat urang dina bulan Rajab ningkatkeun kualitas ibadah ka Allah, insyaallah dosa urang dihapus ku Allah. Amin. Urang dite masing-masing, urang jawab ku diri masing-masing, urang ngaji diri. Cobi Pak Bu salami 24 jam soca urang loba ditinggalikeun kana Al-Qur'an apa kana HP? Hah? Ini ge HP nya. Salami 24 jam sapoe sapeuting soca urang loba ditinggalikeun kana Al-Qur'an apa TV? Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Anu padahal jaga di poe kiamah Kang,
anu bakal nyalametkeun tina siksana Allah, anu bakal jadi jembatan meunang syafaat Nabi adalah Al-Qur'an. Anu waktu di alam dunia kurang dibaca, anu waktu di alam dunia kurang sering ditingali. Lain ieu mah Al-Qur'an teh nepi kakeun dituna dina luhur sengsakura katinihan ku koper di bulan kulamat lancah nalika sakaratul maut salaki teh bumbeng neangan Al-Qur'an aya teu nini-nini nu kitu di dieu. Aya teh pantes na nini-nini kitu dibentar apa diusapan. Edah cicing mah urang peupeuhan heula ieu mah. Ke bagian manehna. So baca kang Al-Qur'an teh tingalikeun soca urang kana Al-Qur'an. Sabab saur Nabi Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Baraca euy Al-Qur'an teh tingalikeun soca teh kana Al-Qur'an sabab jaga di poe kiamah. Adalah Al-Qur'an anu bakal datang nyapaatan memberi pertolongan pikeun eta jalma nu sok maca waktu di alam dunia. Ari urang tamat Al-Qur'an sabara poe sakali? Hah? Taun nya bulan puasa nya. Aye di dieu Al-Qur'an sabara juz Umi? 35. Edas. Ya Allah, aya nu 35 juz. Baraca Al-Qur'an teh kang. Sabab Al-Qur'an adalah pedoman urang, Al-Qur'an adalah imam urang. Jelema hirup di alam dunia teu nuturkeun Al-Qur'an, daholanar, cilaka, bakal dijadikeun ahli neraka ku Allah. Makana di jaman ayeuna urang kudu nyeri hate kang loba nu ngahinakeun kana Al-Qur'an. Anyar-anyar jelema goblok di Swedia nu ngaranna si Ramos Paludan ngahina Al-Qur'an, ngabakar Al-Qur'an di depan kedubes Turki. Urang umat Islam nu iman kuat demo di kedubes ayeuna Swedia di Jakarta. Aya kiai boga pesantren, etek naon kikituan. Eta kiai tolol apa bener? Omong boga pesantren nu diaji Al-Qur'an, giliran habaib ulama demo protes bela Al-Qur'an, aya kiai ngomong ngabela Al-Qur'an mah lain kudu demo, doakeun wae baca Al-Qur'an lamun teungeul buhu ceulina teh. Ketika ngalawan tong ngalawan sia ngadongakeun we gitu. Ya robana yang kaharin. Aya umat Islam hare-hare Al-Qur'an dihina, Al-Qur'an dibakar, Al-Qur'an ditincak hare-hare. Giliran bendera ormas, bendera partaina dihinakeun kakarek ngamek. Yeh. Tolol. Bendera ayeuna ormasna ditincak ngamek. Bendera partaina dilecehkeun ngamek. Giliran Al-Qur'an anu bakal nyelamatkeun jaga di poe kiamah hare-hare, eta jelema tolol apa waras? Tolol apa waras? Kira-kira jelema tolol pantesna dibentar apa disuguhan? Bentar. Ngan hati-hati ka. Di zaman ayeuna mulai muncul kiai ajengan golongan anu nyebutkeun bahwa maca Al-Qur'an teu paham kana hartina moal jadi pahala di sisi Allah. Ibados kantos ngaos di hiji tempat aya nini-nini dongkap jeung ustaz. Tahadusan binikmat mah teh setiap 2 minggu sakali mah sok khotam 30 juz. Ngan ayeuna mah ngagadak libur, kunaon mah make libur aya kiai anyar. Ngomong ka emak, masuk baca Al-Qur'an, osok, tamat sabaraha minggon sakali, 2 minggon sakali, apal kana hartina Al-Qur'an, henteu percuma. Sia teh emak moal jadi pahala ka capek-capek eureun. Ya Allah, ya Rabbana. Nu padahal aya katerangan man qara Al-Qur'an walau lam ya'rif maknahu fa usiba. Jelema maca Al-Qur'an sok sanajan teu paham kana hartina, fa usiba, diganjar ku Allah Subhanahu wa taala. Siap baca Al-Qur'an, siap? Siap tingalikeun soca kana Al-Qur'an, siap? Hati-hati ya. Aliran-aliran di akhir zaman geus rupa-rupa. Tapi kakeun aya anu ngahalalkeun sadayana perkara nu aya di alam dunia meunang di alam suka, teu kudu bebeja kana bogana da eta teh nu Allah. Matak lamun ayang deuweugan Mang Udin teu kudu bebeja ala we. Ayang pamajikan Mang Udin teu kudu bebeja tomel we cenah. Astagfirullahaladzim. Ya. Tak jadi tingalikeun kang soca urang kana Al-Qur'an. Sabab Al-Qur'an anu bakal nulungan jaga di poe kiamah. Insyaallah.
upadelah ia bulan Rojab, syariat soca urang ditinggalikan karena Al-Quran, dosa paningali na anu sebelumna dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Lumpat ayeuna kana lisan. Lisan urang salami 24 jam loba dipake dikir ka Allah, apa loba ngomongkeun aib tatangga? Ibu-ibunya. Loba dipake dikir ka Allah, apa loba ngomongkeun eusi cangkedong tola baneun di Bojong Herang? Pansok aya lain ibu-ibu ngariung tiluan ditepas, ceu Mimin, ceu Idoh, ceu Odah. Mimin beting tadi naon jero cangkedong seneik mane? Gobloknya eta masyarakat Bojong Herang, omong takdim ka Nabi eta pasti buka, lain daging hayam hulu japuh cenah. Edas. Cing anu maneh naon beting tadi pasti buka? Sarua nu aing ge tulang beuheung cenah. Cing anu maneh saurang deui sugan aing duaan mah teu kabeneran. Naon anu maneh pasti buka teh tahu sabeulah nanggara roblok cenah masyarakat DKM Bojong Herang. Iye, aya teu ibu-ibu nu kitu. Eta teh dosa lisan. Tingalikeun bacakeun lisan urang Kang. Kana pagawean babacaan nu dipikaridho ku Allah, bacakeun dikir ka Allah. Insya Allah wasilah urang ningkatkeun kualitas dikir dina bulan Rojab. Dosa lisan urang anu parantos dilaksanakeun dihampura. Amin. Lumpat ka hanap, kana panangan. Cing panangan urang salami 24 jam loba dipake ngome tas B apa goba ngome HP? Hah? Loba dipake muterkeun tas B apa loba main lato-lato? Saruanya di dieu ge lato-lato. Heuh alus kene lato-lato lah daripada HP. Lato-lato mah ketrok ka luhur subhanallah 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 salaki molor wae eueuh gawe kana tarangnakeun. Subhanallah subhanallah subhanallah. Kan hati-hati di zaman ayeuna keur rame marak zaman culik, nu diculik teh dua golongan, anak-anak jeung aki-aki. Ari anak-anak mah dilaan organ tubuhna, ari aki-aki mah dilaan siki kanyutna keur lato-lato. Awas, cangcang umi boga si aki teh. Cangcang dina kanang doma. Ya wala ya kan. Tak jadi Kang sahur tadi. Allah subhanahu wa ta'ala nyimpen beribu-ribu padilah, beribu-ribu keutamaan dina bulan Rojab. Allah subhanahu wa ta'ala ngajanjikeun, ngalipat gandakeun pahala manusia nu ibadah dina bulan Rojab. Janji Allah. Dosa anggahota dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Makan hayu urang tingkatkeun kualitas ibadah urang ka Allah subhanahu wa ta'ala, khususna adalah sholat. Awas bu, sholat intisari daripada Isra Mi'rajnya Nabi adalah sholat. Kuridoti sholatu laylatal mi'raj, sholat kan. Awas ya, ulah nepikakeun ningalkeun kana salat bedug lohor masih kene nonging dina galengan ngaramet liwat ka asar aya teu aki-aki kitu di dieu. Pantesna dibentar apa disuguhan. Waktu asar kalakahkeun di pasar aya teu nini-nini nu kitu di dieu. Pantesna dibentar apa disuguhan. Ya Allah. Omong urang ngaku cinta Nabi. Ngaku sieun ku siksana Allah, tapi Allah nita salat kalaka cicing di sawah. Allah nita salat kalaka cicing di sisi wahangan ngalaregis ngojay. Aya nu kitu di dieu. Pantesna dikumahakeun jelema kitu. Dibentah. Ya. Laksanakeun Kang salat. Salat anu 5 waktu. Allah subhanahu wa ta'ala masihan beribu-ribu kanikmatan ka urang sadayana, masihan nikmatna ningali, masihan nikmatna boga akal, masihan nikmatna leumpang.
Allah teu minta gaji, teu minta kudu mayar. Sugan ceuk Allah maneh dibere leungeun wayahna sapoe sapeuting atawa sabulan sakali kudu mayar pajak 3 juta. Pernah teu Allah kitu? Maneh dibere ayeuna leungeun, dibere suku, syariat bisa kasab, bisa tani, bisa dagang, bisa usaha. Ceuk Allah wayahna sabulan sakali kudu mayar pajak 5 juta. Pernah teu Allah kitu? Tapi aneh na manusia di zaman ayeuna loba kene nu sieun ku bos pabrik na daripada sieun ku Allah. Buktina pribados kantos nganyang kare rencangan nu gawe di GSI ka kosanana jam 3 teh geus mani ceuk teuing teh dek ka mana euy janari geus mani majarkeun teh pandek init ngantor lamun liwat di jam 6 bisa dicep bisa dipecat ceuk teuing teh ari salat subuh di mana subuh mah da isukan ge aya deui ari gaji mane ti bos sabaraha sabulan 4 juta cenah iye gaji 4 juta sabulan nepi ka keun wani ninggalkeun kewajiban ti Allah nya eta salat jelema kitu teh tolol apa waras. Ya Allah. Sok Kang tapakuran, mending boga duit 100 juta tapi panon dicokel. Mahal angka hota badan. Tapi Allah Kang mere kanikmatan ka urang, mere nikmat soca, mere nikmat panangan. Teu nyuhunkeun bayaran tiap bulana, cuma Allah minta laksanakeun salat. Salila 24 jam cuma 5 waktu nu wajib dilaksanakeun. Lamun sawaktu 5 menit berarti 5 kali 5 sabaraha? 25 menit. Tapi aya keneh jelema eta. Ya Rabbana ya Karim. Nu leuwih parah sok aya di ditu mah tukang son. Tong ka sini ran tukang son ari teu rumasa. Nah cina asa ka dewek, teu rumasa mah ka maneh. Ari upetina di ala muludan rajaban hajatan giliran salat lohor jangkar kehet mah lalumpat kana bentangkal cau molor. Jam 1 sadakeun deui sona, waktu asar lumpat deui neangan saung. Jam 4 sadakeun deui iye. Ari upetina di ala jangkar kehet nu kitu tukang son edan apa tolol? Pantesna dibentar apa disuguhan? Edas. Sholat Kang euy diancam ku Allah Subhanahu wa taala diterangkeun dina Qurtubi yuqadun naru bi qabrihi wa yutaqallabu bi jamriha lailan wa naharon. Jelema tara sholat, jelema tinggal sholat, jelema teu butuhkeun sholat, jelema teu pernah ngalaksanakeun sholat, pudar di jero kuburan, disiksa, dibeuleum dina arengna seuneu neraka, diulak-balik beurang peuting sarua jeung mulak malikna tukang sate kana tiir sateanana. Percaya teu? Cok pemuda mah aing teh teu percaya. Aing mah geus teu sieun ku seuneu. Aing mah geus ti Banten, teu teurak di Kadek, teu teurak di Bedil, teu teurak di Duruk. Aing mah keun ae teu salat ge sabab teu percaya. Karena panasna siksa neraka. Man kadaba alayya fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Jelema teu percaya karena hadis Nabi tentang siksa neraka, mangka siap-siap kulit beuteung di poe kiamah dikarebekeun karena neraka. Pedihna siksaan neraka Kang. Disipatan ku ulama, lao kutirot kotrotun nar fi dunya lada batil jibal waya bisatil bihar. Lamun Allah nurunkeun hiji silalatun neraka ke alam dunya, sakabeh gunung bakal hancur, sakabeh cai bakal garing saking ku panas-panas. Matak lamun teu percaya, ieu mah teu percaya. Leuleutikan balik pangajian init ka warung, meuli lilin seuneut di kamar cingogo laan calana morobot mah jeung karomi-karomina tah. Sok, bisi teu percaya. Sok euleuh dewek. Sok, kitu we ayeuna malah. Sakarek sakaropo ge kekerepengan nepi ka keun panakol ka ditu ka dieu. Ya Allah, hai ieu nangtang raka. Kita sholat ngajedog wae di pos ronda aya nu kitu.